Bulan itu mah pinuh euy. Nang di dia kursinya. Tinggal ya anjing. Kurang emang Kevin ngomong orang udah tuh. Karena naon di dieu batur muludan? Tadi si Ipan ngajak di dieu, pada di ditu pinuh. Pas ka dieu aya kursi cenah geunaheun, kursi goyang, jadi we ngajak di dieu. Nah, muludan teh jauh-jauh ti dieu hayang dijabadoan teu. Abi omongan, hayang atuh, urang oge hayang dijabadoa, da loba atuh loba kahayang urang ge. Atuh ongkoh hayang dijabadoa. Yang satu ayo kape ditu urang kape panggung supaya kaijabah doana. Buru. Ayo buru. Saya tuh. Siap. Ayo atuh ayo ayo ayo. Siap. Emang nah atuh pan ti ditu panggung nah abet bijil ti ditu. Oh, pan urang kakara ka dieu. Urang mah panggulanana. Oh, kan datang, datang urang mah.